Nah, matak ngadoa mudah-mudahan anu sakumaha bieu geus dicaritakeun doa nu bieu mudah-mudahan dikabul ku Gusti Allah. Barokah tempat ieu mah barokah. Barokah cing yakin. Ya, seukeutna doa urang kumaha keyakinan, kurang keyakinan moal seukeut sia doana. Moal seukeut. Moal. Nah, yakin. Hayang kuat yakin, cing minang ngaji, beuki beuki yakin tambah tambah tambah. Di mana-mana tara ngaji, morosot sia keyakinan. Sakali deui hayang naik keyakinan kumaha? Ngaji tuluy, dengekeun sia ku ceuli. Teu, dengekeun teu asupkeun kana hate. Lain sare, ngaji sare matak anger kitu sia mah. Ngaji ngobrol anger kitu. Wah roba matak pantes ke batur. Si ngaji ngap asa anger kitu. Meureun da molor wae. Teu molor ngobrol.